Ya. Padahalan itu na euy. Luhurna unggul bisa dilahan teh. Pageuh teh. Heh pageuh teh. Make eta meh teu eunegan. Heeh. Jeung nyekelan unggul heuh. Berapa menit ya? Cek asma eta dirinya teh. Nak di nu si deket si Risman. Cek as. Baging canggel gening. Acek. Kira 3 menit. Subrek heuh. Urang capek-capek nyin video eta canggel euy. Anjing keren. Keren mermaid.
Santai lah ini. Itu di jerotan si Ajang enggak ya, Jik? Tadi apa mana yang macet? Di kamar si Alo. Si Ajang ning mah. Ail, si kan nunu, iya si Roy. Roy kusah sih. Tapi sih itu mah tadi goblok tesera habis situ tuh tadi kan goblok tesera yang tadi Kalau yang kayak ada jalan-jalan di sana.